Masak lauk patin kuah kuning. Heueuh tah ce, isuk-isuk alhamdulillah ayeuna mah urang teh geus beres nyeuseuh. Ah, cing teh pangangkatkeun ka tonggoh, berat ya aing mah. Heueuh pan ce, biasalah ek salaki di imah masuk onggoh saeutik. Tapi da emang berat sih ieu teh, soalna loba. Atuh da nyeuseuh geus dua rintakan ti kamari ieu teh. Matakan geus teu mahi, sasampayan di imah teh geus parinuh. Jadi ngadon we katon ce ibu ame tere garing. Beres tuh pan, ayeuna mah popoe urang lanjut ayeuna mah masak. Boga lauk patin sasigi tapi salpo kana laukna. Heeh, biasana teh lauk itu sok bau taneuh geuninganan. Tapi aslina ieu mah henteu bau sia ce. Sama sekali henteu bau taneuh, hanya kalwengan boga hiji. Mun apal moal bau kieu mah sing loba mesen teh. Pokona mah poe-poe ayeuna mah perikanan we dengan sangu teh. Bosen atuh da aing mah, daging wae ti nu hajat oge. Ampun, imah serege meuni bareging kalodoan meureunnan. Gorehan bawang daun meuni sing alulated laleutik sing gerde atuh maneh teh, unggal poe kurang de cebor. Heueuh, niatna unggal poe sote asina masak aing. Tah, ieu teh bieu teh beunang marinasi ku koneng tuluy dikumbah, langsung ayeuna mah urang goreng sakedeung cing teh. Heueuh, ame teh boha nyeur teuing we apal diasakan kuah kuning. Padena mah bakal seger ieu teh, geus kacipta-cipta pokona mah. Mending geus kabayang-bayang eta kulit beuteungna lumer-lumer jiga mah inyoy-inyoy. Naon wae eta teh cenah ce perbumbuanna teh, biasa we ceus aya nu di imah ieu mah bumbuna oge. Da leuwih ngeunah mah eta make cengek golonongan geuninganan. Jeung belimbing wuluh ning batur mangan euweuh ieu teh geuning. Tapi sakieu oge aslina da ngeunah. Salaki urang ge kuat nambah deui nambah deui daharna teh. Lain gimik-gimik ieu mah, asli ce, wani diriungkeun hayu. Tuh geus karasa da mubuna mah kalinungan hipu. Sabar ieu gero heula ieu teh saeutik ameh jongjon. Tah, ayeuna mah geus hipu geuning ce, urang langsung we asup-asupin tomat jeung bawang daunna. Beuh, tinggal tuh ieu mah meuni anyonyoy kieu. Baturan ku sambal beureum, ah geus ieu mah ngalimet dahar teh. Biasa apa ari sia mah isuk-isuk teh nu ome teh lauk. Ah, urang mah arek mani heula memeh dahar teh ameh genah. Tah geuning ayeuna mah geus nepi kana waktu sesi dahar ce. Pajar teh teu sia ge cenah asa ngeunah ieu mah teu bau taneuh. Eh, puguh heueuh cing teh teu bau, ngeunah.